Mak, omat, ke lamun aya nu nanyakeun Eneng atau aya nu neangan Eneng, bejakeun Eneng mah gering, eta mah rek nararagih. Heeh, engke kumaha dibejakeun. Mak, isi Seneng aya? Iya masih Tuti pasti erek nagih euy. Aya si Eneng mah di jero, tapi da keur gering geus tilupu ge ngaringku. Cik atuh manggihan heula sakedeung mah mak, abi aya perlu. Nyahna moe rek ningali mah. Neng, ieu si Tuti Neng. Alah, kunaon eta si mah gogorowokan kitu? Meureun aya nu datang. Aduh, ieu mah kudu buru-buru pura-pura gering. Kunaon di dinya, Ceu? Lain mata kade teh Ceu rek nanyakeun hutang anu kamari teh ya. Mang balik euy. Ieu mah kudu pura-pura ripuh urang. Aduh, kunaon mak eta si Neng? Alas ya, kumaha atuh mak ih?